Mari kita sanjungkan kepada Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, pada keluarganya, para sahabatnya, hingga nanti kelak akhir zaman. Mari kita buka acara ini dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum menginjak acara inti tausiah, mari kita dengarkan bacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibawakan oleh Ustadz Bambang Tri. Waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu atti'ullaha wa atti'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaja'tum fi shay'in farudduhu fa in tanaja'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi kuntum tu'minun in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dzalika khayrun wa ahsanu ta'wila والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد
الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustadz Babangti yang telah membacakan ayat suci Al-Quran. Semoga dengan bacaan ayat suci Al-Quran tadi dapat menambah iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya mari kita dengarkan tausiah oleh Ustadz Adinuddin. Waktu dan tempat dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji heulan tong. Amplopna meh double apa Jun? Askat entong nya langsung. Si double amplopna bahaya, DKM deh teh eueuh duit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta wa riwayatul ukhra fahuwa abtar. Hadirin bapak-bapak, adik-adik, anak-anakku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama-tama marilah kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang tentunya atas izin Allah Subhanahu wa taala yang menggerakkan seluruh tubuh kita. Atas kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, dalam kesempatan malam hari ini kita semua masih diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa bersama-sama melaksanakan sholat maghrib, kemudian dilanjutkan dengan sholat sunnah setelah maghrib, kemudian dilanjutkan dengan sama-sama bersilaturahmi, belajar, menuntut ilmu sedikit demi sedikit, yang tentunya mudah-mudahan dari apa yang kita raih dalam kesempatan setiap pertemuan menjadi wasilah ketakwaan kita makin meningkat, makin berkualitas dalam rangka beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat beserta salam mudah-mudahan senantiasa terlimpah curah kepada junjungan kita, yakni Habibana wa Nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat, tabi'in dan tabi'it tabi'in, yang tentunya sampai kepada kita semua selaku umatnya yang akan terus berupaya, berusaha menjadi umat terbaik, mengikuti sunnah, perilaku, kebiasaan Rasulullah SAW, sehingga mudah-mudahan nanti di yaumul qiyamah Allah berkenan mengumpulkan kita kembali, mendapatkan syafaat dan dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala,
setiap aktivitas manusia, setiap pekerjaan manusia, setiap apa yang kita lakukan, mulai dari bangun tidur sampai tidur kembali, ada yang langsung kelihatan seperti ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ada perbuatan yang sepertinya hanya perbuatan duniawi saja, hampir bahkan mungkin tidak ada sangkut pautnya dengan kehidupan akhirat. Maka di dalam agama kita yang disampaikan oleh Rasulullah SAW di dalam muqaddimah tadi, saya menyampaikan satu keterangan bahwa kata Rasulullah SAW, kullu amrin dzibalin, setiap segala sesuatu, setiap hal, setiap aktivitas, setiap perbuatan, setiap pekerjaan yang berindikasi baik menurut agama, yang tidak dimulai dengan kalimah bismillahirrahmanirrahim, maka perbuatan itu terputus dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam riwayat yang lain, fahuwa abtar, maka perbuatan itu sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam kesempatan ini saya menyampaikan bab ketiga dari yang sudah saya sampaikan. Di dalam maqalah Tanqihul Qaul ini, yang ingin saya sampaikan adalah fadilah mengucapkan kalimah bismillahirrahmanirrahim. Kalimah bismillahirrahmanirrahim ini kalau diucapkan oleh orang yang ahli obat, maka kalimah bismillahirrahmanirrahim ini akan menyembuhkan orang yang sakit. Kalau kalimah bismillahirrahmanirrahim ini diucapkan oleh tukang sulap, maka satu tangkai bunga bisa menjadi burung perkutut. Kalimah bismillahirrahmanirrahim kalau diucapkan oleh tukang dagang, maka pulangnya akan bawa uang. Kalimah bismillahirrahmanirrahim lamun diucapkan ku jalema tukang bohong, balikna bakal dipercaya ku batur. Jadi luar biasa ketika kita mengucapkan kalimah bismillahirrahmanirrahim. Ketika kita mengucapkan kalimah itu, maka sesungguhnya kalimah itu menjadi satu syarat di mana setiap perbuatan manusia yang kelihatannya perbuatan dunia akan menjadi perbuatan yang nyambung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana tidak ketika kita pagi hari misalnya bangun tidur, setelah mengucapkan kalimah doa bangun tidur, kemudian kita mengambil gelas ingin minum, kemudian ketika mengambil gelas kita mengucapkan kalimah bismillahirrahmanirrahim. Yang tadinya mengambil satu gelas untuk minum itu hanya perbuatan dunia saja, tetapi ketika mengucapkan kalimat bismillahirrahmanirrahim, mengangkat gelas, diisi air, diminumnya air itu akan menjadi ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ternyata ibadah itu luar biasa loba. Tuku dua kata takbir Allahu Akbar, tuku dua kaki gitu. Mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, hudang sare isuk-isuk, ngangkat gelas, nyicikeun cai kana gelas, kemudian diinum pakai kalimah bismillahirrahmanirrahim, geus ngagegerkeun alam aras. Pagi hari sebelum berangkat kerja, kebiasaan kita pan ngahaneutkeun motor. Ngahaneutkeun motor lamun hayang jadi ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka nincak naon teh ditincak teh starterna, maka ketika nincak starter kemudian motorna hirup, maka jadi ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tong diantep Pak, make senal maca bismillah, nyahandeutan motor maca bismillah, make nyahandeutan mobil maca bismillah, nyokot sangu maca bismillah, ngahasupkeun sangu kana mulut maca bismillah, nyemir sepatu maca bismillah, ini ke kantor maca bismillah. Karena dengan bismillah perbuatan anu katingalina sepele cek urang, tapi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala jadi amal ibadah anu luar biasa.
Maka di beberapa kaul ingin saya sampaikan apa manfaat dari kita mengucapkan kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan pelajaran kudu dipelajari sebetulnya mah, tapi orang sok poho Pak, haus pulang gawe, komo gawe na enang karek tanggal 3 duit geus rek beak pan, datang gawe teh geus mulai pusing nih, geus teu inget rek lamun nginum nanti kita ke apa haus misalnya dahaga kemudian mengambil air langsung saja minum, maka minumnya terjadi ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau kita pulang kerja ngambil gelas kemudian isi air kemudian mengucapkan kalimah Bismillahirrahmanirrahim, maka jadi ibadah nginumna. Rek init gawe tukang kamera buang nyetir kamera naga tadi maca bismillah, maka diukna didinya sana jangan pikeun ka setengah jam teh jadi ibadah di hadapan Allah. Orang init ka masjid ceritana rek salat ceritana rek berjamaah, tapi lamun teu ngucapkeun kalimah Bismillahirrahmanirrahim ketika ngalengkahkeun suku anu kanan bisa wae di tengah jalan papanggih jeung jalema ngomongkeun batur karena mulutna teu dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Datang ka masjid papanggih di lawang jeung jalema ngomongkeun batur karena mulutna teu dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Gara-gara naon eta? Gara-gara teu ngucapkeun kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Maka angke dina ujung-ujung hadis kieu aya Pak. Saya ingin jelasin dulu karena nanti maraton dibacakannya. Lamun orang kan orang hari Minggu isukan kan sok rame tadi lapang. Main badminton. Pertandingan antar blok masjid juru itu, juru ieu jeung juru ieu. Diadu. Kemudian kadang lamun orang geus eureun teu karasa mulut urang ngomongkeun batur. Bahkan orang lagi kugigiran diomongkan kugigiran orang diomongkan kagorenganana padahal pagigir-gigir karek akur lamun liwatna geus datang bari eta ge balik deui diomongkeun iuran henteu dahar panggede namli 2 piring nyokotna oge der. Gara-gara naon cing selalu terucap kata-kata yang kurang baik, selalu terpikir pikiran yang jelek, selalu terbersit hati-hati yang kurang baik karena setiap kita melakukan aktivitas tanpa dimulai dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Karena sesungguhnya hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kalimat Bismillahirrahmanirrahim itu kita sedang menitipkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita minum, sesungguhnya kita sedang menitipkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, saya minum air ini, mudah-mudahan dengan air ini bukan saja menghilangkan dahaga, tetapi bisa menjadi tenaga dan bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bisa beribadah kepadamu. Ketika mau makan, bukan saja menghilangkan lapar saja, tetapi kita sesungguhnya sedang menitipkan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, saya makan, jadikan makanan yang saya makan ini menjadi tenaga, kemudian jadikan tenaga yang ada setelah makan ini untuk bisa dipakai ibadah kepadamu. Itulah unggulnya kalimah Bismillahirrahmanirrahim ketika kita diucapkan, ketika mengawali seluruh perbuatan-perbuatan kita yang kelihatannya perbuatan biasa menjadi perbuatan yang luar biasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka tadi kata Rasulullah SAW, kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi Bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Jadi orang setiap hari yang berangkat bekerja anu nganggur tong kasinggung, dasar saya ge nganggur sarua. Aing nganggur maca bismillah teu baca bro. Nganggur ge baca bismillah meh naon nganggurna teu mikiran hal-hal nu negatif. Rek buka HP ya. Kan kadang HP masuk ke Facebook masuk ngaliwatnya. Udah alaman unggal apa ujug-ujug aya ngaliwat cereng BH. Jeung eusina teh. Lain luarna hungkul. Tapi lamun orang pas nyalakeun HP nang ngucapkeun kalimah Bismillahirrahmanirrahim, minimal jari-jari orang terjaga tina ngetik hal-hal anu bakal muncul gambar bahasa jeung perilaku anu kudu katingali jeung karsapi ku badan orang dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Hiji hadis nu kahiji. Waktuna saeutik. Anu kahiji, naon manfaat ngucapkeun kalimah Bismillahirrahmanirrahim? Saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ma min abdin yaqulu Bismillahirrahmanirrahim illa dzaba syaitanu kama yadzubur rasasu 'alan nari. Kata Rasulullah SAW, barang siapa yang mengucapkan dari salah seorang hambaku mengucapkan kalimat Bismillahirrahmanirrahim illa dzaba syaitanu, kecuali setan itu hancur kama yadzubur rasasu 'alan nari, seperti hancurnya timah yang dimasukkan ke dalam api. Jadi sanajan lobana dosa orang,
ngagunungna dosa orang karena perilaku orang anu unggal pe maksiat ka Allah Subhanahu wa taala, tapi orang setiap saat mengucapkan kalimat bismillahirrahmanirrahim, maka dosa-dosa orang luntur. Dosa-dosa orang hilang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tina catatana hilang ku Allah Subhanahu wa taala, dihilangkan ku naon? Dihilangkan ku ngucapkeun kalimat bismillahirrahmanirrahim. Maka ka aki-aki nu geus diuk nyaran jiga kieu buru-buru tobat ku ngucapkeun kalimat bismillahirrahmanirrahim. Jaba gawe geus teu boga pangsiun duit dan geus saeutik, imah ge cicilanna geus saeutik, pokona mah kasusah tapi dosana loba, lamun dosana hayang beak. Ngucapkeun naon Pak Haji? Nginum heula berarti. Siap lah. Nganaon wae. Bismillahirrahmanirrahim. Hiji ulah kasinggung anu rehatean tukang demo. Anu kadua, wa qala sallallahu alaihi wasallam ma min abdin yaqulu bismillahirrahmanirrahim illa amarallahu ta'ala al-kiramal katibina ay yaktubu fi diwanihi arba'amiati hasanatin. Sing saha jalma anu eta jalma ngucapkeun kana kalimah bismillahirrahmanirrahim illa amarallahu ta'ala, kecuali Allah nitah ka Allah al-kiramal katibina ka para malaikat anu sok nuliskeun eta malaikat kabeh ayyaktubu fi diwanihi, titah nulis eta malaikat dina bukuna jalma anu sok ngucapkeun kalimat bismillahirrahmanirrahim arba'a mi'ati hasanatin kana 400 kaalusan sakali ngucapkeun kalimat bismillahirrahmanirrahim. Jadi lamun urang pantes, lamun orang rek ini ka hiji majelis sanajan nyumput di juru duaan moal ngomongkeun batur, karena malaikat geus nyieun 400 kabalikan dina ngomongkeun batur nangge 400 sekali ngomongkeun kemudian dibalas ku 400 kealusan, minimal inpas lah. Maka sing sering-sering ngucapkeun kalimat bismillahirrahmanirrahim, karena setiap orang ngucapkeun kalimat bismillahirrahmanirrahim tadi saur kanjeng Nabi illa amarallahu ta'alal kiramal katibina ayyaktubu fi diwani, Allah nitah ka pirang-pirang malaikat anu sok tulis eta malaikat kana kaalusan titah nulis jang eta hiji jalma sabaraha kaalusan arba'a mi'ati hasanatin kana 400 kaalusan. Jadi ulah, jadi lamun rek setiap hari pekerjaan kita di rumah lah, maka saya setiap hari selalu yang karena ilmu yang saya dapatkan dari ibu saya dulu ketika waktu kecil, dek lamun maneh papeasan hayang teu kosong, lamun maneh kahirupan hayang teu susah teuing, lamun pikiran maneh hayang dijaga meh teu mikiran anu kotor, lamun maneh hayang kajaga dijaga omongan aku Allah Subhanahu wa taala, meh maneh ceulina dijaga ku Allah Subhanahu wa taala, tong poho selalu ngucapkeun kalimah bismillahirrahmanirrahim can maca buku ieu. Ternyata aya ilmuna. Maka tadi saya sampaikan oleh siapapun, bahkan lamun ningali film layar tancap jalan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim kan bisa ngelewatan cai, saya piangin cenah. Ustaz Ayus belajar pak ilmuna, taman gaya batu bae nama bismillahirrahmanirrahim jeleng udah kaluhur modar berarti gitu mah, lain bismillah no goreng jelema naon loba dosa nu kitu mah. Anu katilu saur kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala bismillahirrahmanirrahim marratan lam yabqa min dzunubihi dzurratun, barang siapa yang mengucapkan kalimat bismillahirrahmanirrahim satu kali maka tidak akan ada dosa min dzunubihi dari dirinya dzurratun walaupun sebesar semut. Jadi beak dosa-dosa leutik orang ku seringna orang ngucapkeun kalimat bismillahirrahmanirrahim. Jadi luar biasa ternyata. Kan ari pelajaran bismillahirrahmanirrahim gak dibejakeun bari tegangan tinggi kieu apa ada lumayan. Ya. Beda tuh. Sabab it kadina nginum maju da Pak serius. Madu, cai haneut, bala-bala 2, energen hiji nu coklat. Terus saya budak citos setengah. Cawa amon 2 bukan itu persiapan atuh eta teh make bismillah kabeh bayangkeun
Ninyuh energen maca bismillah, nginumna maca bismillah, nyokot caina maca bismillah, nyokot senokna maca bismillah, nyimpena geus beak maca bismillah, nyokot gehu dua hiji-hiji maca bismillah, kali dua geus dua kali bismillah. Ini ka dieu make senal maca bismillah, lempangna maca bismillah, asup ka masjid oge minimal maca bismillah, rek salat maca bismillah. Jadi loba ternyata. Komo lamun loba pagaweana mah eta mah jalma nu nganggur weh. Ningali deui ka dieu. Jelema nu nganggur wae kitu ge geus sakitu lobana, maka cekang jeung Nabi walaupun marrotan panjenengan sakali ye jang nu nganggur super nganggur teu bisa saking pohonna ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim, maka moal aya dosa anu tersesa di buku catatan kagorengan urang dzurratun walaupun sagede sirem lah, piraku sagede sirem teu kasapaatan kumaca bina salat Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad, aman, yakin aman, ya yakin lah kan, man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Orang mah kitu Pak, teu kudu pusing-pusing bener siapa jalma nu ngucapkeun kalimat la ilaha illallah dakhala jannah. Komo lamun salatna getol, geus salatna getol, sodakohna loba, ngesodakohna loba, ke istri di rumah sayang, ke anak di rumah sayang, sama teman sama saudara pada disenangi. Kemudian hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kataba bismillahirrahmanirrahim fajawwada ta'ziman lillahi ta'ala ghufira lahu ma taqaddama min danbihi wa ma ta'akhkhar sing saha jalma. Ya bahasa Belanda teh. Barang siapa yang menulis kalimah bismillahirrahmanirrahim fajawwada, kemudian nulis kalimah bismillahirrahmanirrahim teh diperindah, dihias, dibagus-bagus seperti kaligrafi ini, ta'ziman lillahi ta'ala, karena ngagungkeun ka Allah subhanahu wa ta'ala, maka saur Kangjeng Nabi ghufira lahu ma taqaddama min danbi, maka dosana dihampura ku Allah subhanahu, dosa nu baheula geus dilakukeun ku urang dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala. Maka baheula naha guru-guru urang di sakola boh di pangajian lamun urang ngalanggar aturan teh ditah nulis bismillah salamar, ternyata aya paidahna teh. Maka saur Kangjeng Nabi di dieu ena daripada budak dihukum nangtung sia suku kahanap leungeun di luhur, cek budakna teh apaan iya Pak, kaki mah di bawah tangan di atas, lain maksudna teh kaki kanan simpan di kanan, kaki kiri simpan di kiri, pan iya Pak sudah. Nah budak teh ngarti pisan, budak teh kan palinter ayeuna mah. Tuh kita pas waktu tulis kalimat bismillahirrahmanirrahim salamar, pan heula mah gitu banyak dihukum ku guru di pengajian teh kitu, tulis kalimat bismillah salamar apa dua lamar kumaha kasalahanana. Tapi benar, memang benar saur Kangjeng Nabi, man kataba bismillahirrahmanirrahim fajawwada ta'ziman lillahi ta'ala ghufira lahu ma taqaddama min danbih, barang siapa yang menuliskan kalimah bismillahirrahmanirrahim, kemudian kalimah bismillah itu dihias seperti hiasan kaligrafi indah dipandang, tidak merusak mata, kemudian malah menambah bahkan keimanan kita ketika melihat keagungan Allah lewat tulisan itu, dengan niat ta'ziman lillahi ta'ala, mengagungkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala, maka dosa yang telah lalu dari diri kita, dosa-dosa kecil kita diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kitu ngahukum budak teh, mun mah budak ceurik sok sia titah nulis bismillah 100 kali, pan budak teh pan bener 100 kali mah rada ya oke. Cari hukuman-hukuman yang baik kepada anak-anak kita. Kemudian saling utamanya kalimat apa, saking luar biasanya kalau kita melihat Al-Quran misalnya Pak, dari 114 surat 113 surat itu dimulai dengan kalimah bismillahirrahmanirrahim. Setiap buku agama yang ditulis pasti mimitina diawali ku kalimah bismillahirrahmanirrahim. Urang baheula rek kawin oge dimimitian ku kalimah bismillahirrahmanirrahim. Anu pidato di hareup mimitina dimimitian ku kalimah bismillahirrahmanirrahim. Karena naon? Allah subhanahu wa ta'ala
lewat kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kata Rasulullah SAW, innallaha subhanahu wa ta'ala zayyana sama'a bil kawakib. Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala zayyana sama'a, menghiasi langit-langit itu bil kawakib, dengan bintang-bintang. Indahnya langit di malam hari, karena dihiasi dengan banyaknya miliaran bintang-bintang yang berkelap-kelip. Wa zayyanal malaikata bi Jibrila, kemudian Allah menciptakan malaikat-malaikat, tetapi malaikat itu kesempurnaannya ketika diciptakan malaikat Jibril. Kata Allah subhanahu wa ta'ala, wa zayyanal jannata bil huri wal kusuri, dan ketika Allah menciptakan surga-surga, maka di dalamnya dihiasi bil hur, dengan bidadari-bidadari yang cantik, wal kusur, dan dengan bangunan-bangunan yang indah. Wa zayyanal anbiya'a bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan Allah subhanahu wa ta'ala menyempurnakan, menghiasi para nabi dengan dilahirkannya, dengan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa zayyanal ayyama bi yaumil jumu'ati, Allah menciptakan hari, kemudian hari-hari itu dihiasi, disempurnakan dengan diadakannya, ditutup dengan hari Jumat, diadakannya dengan hari Jumat. Wa zayyanal layaliya bilailatul qadri, dan Allah menghiasi malam-malam dengan adanya malam Lailatul Qadar. Wa zayyana syuhuri bi syahri Ramadan, dan Allah menghiasi bulan-bulan dengan datangnya bulan Ramadan. Wa zayyanal masajida bil ka'bati, dan Allah menghiasi masjid-masjid dengan keagungan Ka'bah. Wa zayyanal kutuba bil Qur'ani, dan Allah menghiasi kitab-kitab, suhuf-suhuf yang diturunkan dulu kepada para nabi dan para rasul, bil Qur'ani, dengan diturunkannya Al-Qur'an. Wa zayyanal Qur'ana bi bismillahirrahmanirrahim, dan Allah menghiasi Al-Qur'an dengan adanya kalimah bismillahirrahmanirrahim. Komola mengkupar ahli tafsir, bahasan kalimah bismillahirrahmanirrahim waya oge bisa lebih dari 2 buku gini, Pak. Pembahasan kalimah bismillahirrahmanirrahim oleh ahli tafsir itu luar biasa dalam. Karena bahkan jangankan bismillah, di dalam kitab kecil saja, di dalam kitab Jurumiyah dibahas panjang luar biasa tentang ba yang ada di kalimah bismillahirrahmanirrahim. Ini luar biasa. Makanya pengetahuan itu kita bisa tahu dengan adanya keterangan-keterangan para ulama. Tidak bisa kita langsung kembali kepada Al-Quran dan Sunnah yang kita tidak mengetahui ilmunya tentang penafsiran hadis dan Al-Quran. Kita butuh para ulama yang mengerti dan menjelaskan tentang isi bahkan kalimah bismillahirrahmanirrahim. Kesempurnaan Al-Quran, kata Rasulullah SAW, kesempurnaannya disempurnakan dengan adanya kalimah bismillahirrahmanirrahim. Kemudian hadis yang lain, ini yang saya bahas tadi tentang kita kalau berkumpul, kalau ingin mulut kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, kita terbebas dari ghibah, dari omongan orang lain tentang kejelekan diri kita. Kita terbebas dari mengomongkan kejelekan orang lain, baik antara diri kita ataupun dengan orang lain. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa qala sallallahu alaihi wasallam, idza jalastum majlisan faqulu. Kata Rasulullah SAW, apabila kamu duduk di tempat-tempat duduk, nah kayak begini, kan bisa wae ngomongkeun batur keduduk ya teh, antang wae suka antalin ngaromongkeun nu keur ngomong efek teh, ngomongkeun oge atau ngomongkeun tatangga, kan bisa wae. Saur kanjeng Nabi Muhammad SAW, idza jalastumum majlisan, komentar di tempat badminton, euker poli, ngariung, padede di ditu di pos 3, ngomongkeun wae. Kunaon bet ngomongkeun wae batur, ini ka pos ngomongkeun, ini ka lapang poli ngomongkeun batur, ini ke tempat badminton ngomongkeun batur, datang ka kantor can ngabisan geus ngomongkeun batur bari ngaraung, ngopi jeung babaturan ngomongkeun batur. Naon sababna? Jeung naon kuduna? Fakulu, maka melamun memeh urang init ka majlis naon wae, komo lamun majlis pigorengeun mangsa kabayang, majlis rapat kan majlis pigorengeun tah. Fakulu,
memeh init na rapat ka tempat rapat, memeh diuk na ka tempat diuk. Saur Kangjeng Nabi Muhammad SAW, Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ucapkan kalimah Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu dan seterusnya, maka kata Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi Muhammad, fa inna man fa'ala dzalika, fa inna, barang siapa yang mengerjakan hal tersebut, maksudnya mengucapkan kalimah bismillah, memeh init ka pagawean, memeh init ka tempat pertemuan, memeh init ka lapang poli, memeh init ka tempat futsal, memeh init ka tempat badminton, memeh init ka tempat rapat, memeh init ka tempat kerja bakti, waqalallahu bihi malakan yamna'uhum minal ghibah, maka Allah Subhanahu wa taala akan mewakilkan, waqalallahu, Allah akan mewakilkan bihi, kepada orang yang mengucapkan kalimat Bismillahirrahmanirrahim, malakan, satu malaikat, yamna'uhum minal ghibah, yang malaikat itu akan mencegah mulut kita tina ngomongkeun batur. Pamitah sare wae nya, geus gogorowokan kieu tong sare najana teh gua ing di bismillah atuh tong sare. Sare keneh wae ka diomongkeun mah. Capek gawe mun manehanana. Istirahat dulu makanya, bro. Waqalahu bihi malakan yamna'uhum minal ghibah. Allah mengutus satu malaikat, yang malaikat itu akan menjaga diri kita minal ghibah, hatta la yaghtabukum, sehingga kita semua pun akan dijaga oleh orang lain yang akan membicarakan diri kita. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ternyata semua aktivitas kehidupan kita yang setiap hari kita lakukan sesungguhnya akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kelihatannya perbuatan-perbuatan yang kita lakukan seperti perbuatan dunia saja, tetapi ketika kita memakai ilmunya, satu kalimah saja bisa menyampaikan perbuatan-perbuatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memudahkan mulut kita supaya senantiasa rajin mengucapkan kalimah Bismillahirrahmanirrahim dalam ketika kita mengawali setiap pekerjaan-pekerjaan baik kita, apapun pekerjaannya, apapun aktivitasnya. Mudah-mudahan kalimah ini selalu terbawa di dalam kehidupan kita, sehingga mudah-mudahan kita hanya berharap satu masa di mana kita dikumpulkan di padang mahsyar, kita bisa terpanggil dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim, kemudian kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Da urang mampan lamun salat ilmu nage ti mana salat dengan sakitu ayana, maca Quran kadang teu make ilmu sagorowokna we urang masa ngeunahna, di mana kita rimana ku Allah. Tahajud urangan hudang peutingna we unggul eta ge pedah keur loba hutang. Duha 8 rakaat nu ka 8na poe teh 8 salapan perasaan lamun duha mah witiran udah teu make ilmu teh. Tah atuh sugan ku ngecapkeun kalimah Bismillahirrahmanirrahim, engke urang di padang mahsyar digupayan ku kalimah bismillah. Hei Ustaz Ayus, mana yang bola bismillah wae ka dieu da salat mah ya. Jiga kitu cek kalimah cek Allah. Sugan ku kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Tukang kamera geus maca bismillah can. Bismillahullah, bismillahi fi awalihi wa akhirih. Jadi ibadah cenatan didinya. Sakitu Bapak anu loba ilmuna kapihatur ti sim kuring. Ngadalang teh sanes teh hayang lila da waktuna saeutik. Susuguhna ge eueuh ngan cai we hungkul. Lamun cai hungkul mah geus ngagubug ti ieu mah aing ge loba cai mah nu kieu mah. Lain nyiniran ieu mah lain. Da anger kieu disiniran oge teh hideng-hideng. Lain ieu mah wani beungat lain. Ieu mah jang sorangan. Lamun kira-kira mun jaga mun kapanggil deui dijadwal ku sadi Ayus geus tong dibere sai. Maka orang mah sorangan sagalon bismillahirrahmanirrahim. Cicing ngadoa heula menyampurkeun wae. Kan yang pembawa acara mah santai atuh. Amplop menang gawe saeutik. Panu ngomong mah urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Asli Pak ya. Saya waktu ngaji ini pengalaman yang real oleh mata tentang luar biasanya kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Di pengajian biasanya lewat jam 1 malam itu belajar hut head Pak.
belajar jurus 1, 2, 3, sampai 50 sekian jurusan. Kemudian ada satu teman kita yang terkena bambu kemudian terluka. Kemudian cek guru Huthead, Dek, baca kalimah bismillahirrahmanirrahim 7 balikan tong make napas. Kemudian letak ciduh, kemudian antalkeun ciduh maneh kana anu luka babaturan maneh. Real, Pak. Seketika itu pun atas izin Allah Subhanahu wa taala sembuh. Tapi pas diulangi deui teh nah teu cager-cagernya. Efek teh memang sagala teh kudu make ilmu deui wae. Tapi memang pembuktian bahwa bismillah itu yang saya sampaikan tadi. Bismillah dipakai oleh dokter, maka dokter itu dengan izin Allah bisa menyembuhkan pasien. Bismillah oleh tukang sulap, maka selampe bisa jadi burung dara. Kiplik burung dara. Bismillahirrahmanirrahim. Sarua ku saha wae ge, bahkan ku penjahat wae oge bismillah teh bisa ngabobol ATM ngan salah kaprah eta mah walaupun maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ulah sagala teuing. Ieu mah jang kanu alus tadi gepan mimitina oge. Ngan sakitu banyak urang adan can. Nangis leuwih gini kan. Sameneu teh urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kemudahan kepada kita untuk senantiasa bisa mengucapkan kalimah bismillahirrahmanirrahim. Terjaga diri kita dengan kalimah itu, selamat kita fi dunya wal akhirat dengan kalimah tersebut. Allahumma ighfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz Adinuddin yang telah memberikan tausiahnya tentang bacaan basmalah. Semoga kita dapat mengambil hikmah apa yang tadi disampaikan. Mari kita tutup acara ini dengan bacaan